Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallim ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah. Al-ayah. Wa qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratul mukarramun ashabal fadilah Mudirul Am Ma'had Al-Huda Nurul Huda, para kiai, para ajengan, para ulama, para ustadz, para ustadzah, tokoh masyarakat, pemuka agama, Roi Surya, Kecamatan Waluran, Tanfidiyah, Banser, dan seluruh hadirin anu hadirin aya tempat pamugi Allah Subhanahu wa taala maparinan rahmat kasehatan ka urang sadaya amin. Sing sarehat sanajan minyak mahal amin. Eueuh minyak bisa digoreng bisa dipais. Hadirin Gersim Kuring angkat ka ieu pondok merupakan satu fenomena yang sangat luar biasa. Tahun 1880 hiji Sim Kuring silaturahmi kal Mukarrom Allahumma arham Kiai Haji Nawawi kaleresan Sim Kuring 8 tahun cicing di Jampang ngarintis pasantren di Waluran. Saur Kiai Haji Nawawi lamunnya arek nyeun pasantren kaluaran ti pasantren mana. Dan sejarah mencatat termasuk Kang Makmun menjadi saksi keur waktu rotinan dina dinten Rebo Sim Kuring dititah maca kitab ku anjeunana nu disodorkeun kitab Bugiah dibaca saparantos maca kitab wengina anjeunana ngendongan Sim Kuring salapan Sim Kuring wangsul ka Sukabumi nyeun pasantren anak mantenana putra mantenana Haji Anwar Sadat dititipkeun di Sim Kuring alumni pertama ayeuna jadi anggota DPR Kabupaten Sukabumi. Lamun ke Jampang Pamekaran manahanana calon bupati. Kudu ngadukung saudara. Naon sababna? Sabab lamun di hiji tempat eueuh nu maju di bidang pemerintahan bakal katinggalieun. Jangan berbicara Islam tidak berbicara politik. Tetapi harus ada job description, pembagian tugas. Sayyidina Al-Mukarram Kang Musli di dia ngajar tugasnya malah cek Sim Kuring yang sekolah khususnya pengkaderan ulama di dia tong kabita ku batur nyeun MTS nyeun SMP itu cukup dirikan pondok pesantren cukup kelola santri likuli insanin majiyah. Manusia itu punya kelebihan tersendiri, makanya ketika tradisional Mukarram
Dr. Kiai Haji Abu Bakar Siddiq MAG. Beliau mengatakan tong ringrang jadi kiai, tong ringrang menjadi pemimpin agama. Naon sababna? Jaminan Allah makhraja. Wabtagi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kejar kehidupan akhirat, dunia nuturkeun. Laras. Coba lihat. Numpuk. Ini mah teu kabagean. Teh kopi. Ketika manusia membela agama, jaminan kehidupan dunia dimudahkan ku Allah. Hanya tentu apa yang dibacakan ayat tadi, pain kadzabu faqad kudziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jadi betapa Allah angkat derajat, disejajarkan, bayangkan derajat orang yang punya ilmu itu. Wa ulul ilmi itu orang yang punya ilmu. Makanya bangga ketika hari ini ayat jelema masantren. Sudah langka hari ini orang yang mau mondok. Sudah langka manusia kayak cicing di pesantren yang terpikir obsesi kehidupan dunia. Ini saatnya umat Islam bangkit dengan memajukan pondok pesantren. Umat Islam bangkit dengan mengembalikan kepada esensi yang paling mendasar, yaitu ajaran-ajaran agama. Di dunia sana, di luaran sana, Masya Allah Rabbana, bagaimana hari ini Islam, bagaimana para ulama, bagaimana para kiai, bagaimana para ajengan, hampir setiap hari kena fitnah, hampir setiap hari kena teror, hampir setiap hari kena gosip, hampir setiap hari kena gibah. Sekalipun mereka bertengger posisi di atas, tanpa kehadiran masyarakat di daerah yang memajukan agama, semua nabi tidak ada arti. Berarti itu kayak ngaji ibu-ibu kayak ikut support lah kasararea penting. Sebab kadang-kala minder yang ada. Pondok pesantren minder, tidak boleh minder. Hari ini harus saatnya mengambil posisi terdepan. Saya tidak berada dalam posisi itu, bukan membela pemerintah. Sama sekali saya tidak berposisi pada saat itu. Enggak ada saya posisi itu. Tidak ada kepentingan. Orang partai lain, pamarentah lain, nyalonkan bupati mual aya nu milih, nyalonkan dewan mual aya nu milih, akhirnya ngurus tahlil. Makanya orang tahlil khusus ke Mantena Al-Mukarram. Wa hadiyatuna ila hadrati Kiai Haji Nawawi, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi wa'fa'anhu wa akrim nujulahu wa wasimadholah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Umat Islam hari ini berat. Pertama langkah mereka, ingat kita ayat Al-Quran, walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Sampai kapanpun Yahudi dan Nasrani muaridho ke umat Islam, mereka akan mengacak-ngacak Islam. Mereka memalsukan Quran, tapi Quran tidak bisa dipalsukan. Mereka memfitnah Islam, Islam tidak goyah dengan fitnah. Apapun terpaan badai yang begitu besar datang ke umat Islam, Islam bisa tetap berjalan. Ya'lu wa la yu'la alaih. Laras gitu? Laras gitu? Makanya hari ini pemuda inilah. Tetapi ingat, ada yang paling mendasar dalam kehadiran umat Islam. Apa itu? Moralitas. Woi, kepintaran itu cuma baca saja. Woi, knowledge itu hanya dengan baca saja. Hari ini ketika orang baca bisa ngadadak pintar, tapi untuk membangun akhlak tidak cukup hanya dengan baca.
Leres gitu, leres gitu. Lu pinter balang balatak di mana-mana, tapi yang punya akhlak. Masya Allah, Robana Simkuring tadi asup kadir mulai depan, disambut oleh banser turun ke para pemuda nugala ron-ron nu hebat. Masya Allah, dengan santunnya, dengan sopan, itu berakhlak namanya. Lain babalagaan gogorowokan di Monas, hari ini bukan saatnya. Islam bukan harus dengan gogorowokan. Kalau balik ruku 2 kali masalah. Setuju? Cukup hari ini kita apa yang sudah ada. Dukung kusararea. Kun aliman, aw muta'aliman, aw mustami'an, aw muhibban, wala takun khomisan fatahlik. Mampu mimpin pesantren ngajar, teu mampu jadi santri, teu mampu ngadengekeun, teu mampu micinta minimal, lalajo minimal, emprak minimal, ngadukung minimal, hasil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah, amin, dukungan dangaran. Ini penting untuk umat Islam. Batak simkuring dan ka Allah dengan ketulusan hati yang paling dalam, ya Allah, mudah-mudahan para santri wahaya di mana wae, wabil khusus nu hati dia tempat sing ditakdirkeun ku Allah jantan ulama ul amirin. Tembus ka langit kapitu. Ingatin bulan Syaban, bulan diijabah doa. Kayak ibu-ibu cicing heula. Khusus salat. Tak ngajina ulah goyah cicing. Nya akhir kesempatan. Sukabumi sudah level 3. Tidak boleh pengajian modal kieu. Kota Sukabumi. Penting tadi simkuring ngaji di Golpara. Malam kemarin simkuring ngaji di Jakarta. Berat izinnya pun Masya Allah Rabbana. Malam ini subhanallah urang mah teu level-levelan. Nu make masker. Geus anti corona. Urang dieu mah kabeh geus diimunisasi kabehanana. Kunaon imunisasina? Allahumma rabbanas idhabil ba'sa rabbanas isfi la shifa'a illa shifa'uka shifa'a la yughadiru saqama. Amin. Sing calageur tapi boga duit. Hoda cager unggul depan guru undur. Jodoh. Terus takdir jangan takdir. Islam hari ini seperti apa? Seandainya umat Islam hari ini tidak bersatu, kiai menjalankan seperti ini masing-masing, nuya masing-masing, datang mereka dengan berbagai macam tipu daya, begitu mudah Islam dihancurkan. Nyere hiji dipotongkeun gampang, beungkeut eta nyere dikasih ke 400 nyere dipotongkeun hese potongnya. Watasimu bihabillah jami wala tafarraqu. Kudu bersatu padu hari ini. Selama kita di bawah naungan Nahdlatul Ulama, selama kita di bawah naungan Ahlussunnah wal Jamaah, ayo kita bersatu padu. Hari ini musuh kita begitu banyak. Hari ini musuh kita begitu luar biasa. Yahudi, kaum Salibis, kaum Zionis, Syiah, Wahabi, Masya Allah Rabbana. Untung orang dia kararuan buat daerah. Untung orang dia makabehanana masih kena cinta dengan Islam. Sing husnul khatimah. Pondok pesantren Nurul Huda hari ini ada yang melanjutkan pengerasa Kang Muslim. Coba lamun tos teu aya. Untung pengkaderan ini luar biasa. Sorry, sebuah pondok pesantren jangan melihat dengan jumlah santri. Kamin piatin qalilatin golabat piatan katsiratan biidnillah. Sekalipun jumlahnya kecil, tetapi tatkala itu berkualitas, itu akan bisa mengalahkan jumlah komunitas yang begitu besar. Asal punya militan. Tak punten ke para santri anu ngaos di pasantren mana wae, jangan merasa risih dengan jumlah kecil. Punten Syekh Khalil Bangkalan jumlah santrina ukur 23 sanes ribuan. Di antarana hadratus Syekh muridna.
Tetapi hari ini untuk menjadi santri berat, tantangannya berat. Titah nalar ieu berhadapan ujung HP. Al ilmu nurullah wa nurullahi la yuhda li asin. Ilmu tejang cahaya Allah malibikeun ka jelema nu maksiat. Ini penting. Mata kunaon di pasantren diajarkeun salat daka, diajarkeun salat tobat, keur ngabersihan eta. Hese nalar hese. Gusti nu agung. Geus 2 bulan eta titah nalar fi'il madi ge hese. Fi'lun sulasiun idza yujaradu abwabuhu situn kama satusradu fal ainu in tubtabi ma auduma aw aplahlaha fil wa in tudoma pad aw tan kasir faktah. Kalau atuh ngajedog itu bisa. Padahal mah lebih bisa. Pan di mah kabehana ge lulusan pasantren. Sing jaradi ulama. Tak sing balage, sing saroleh, sing cicing, silent hari ini. Tetapi, nah ini penting luar biasa. Ya orang bagi-bagi ngaji di depan. Aya komunitas santri, aya komunitas ulama, aya komunitas pengusaha, aya komunitas ibu-ibu, aya rupa-rupa yang mata kudu kababaan kabeh ya. Umat Islam berat hari ini tantangan. Oke, di daerah mungkin tidak terlalu berat, di kota berat Pak. Tetapi di kampung bukan dalam arti terlalu berat. Bagaimana dengan kehadiran media sosial? Bagaimana dengan kehadiran HP? Di satu sisi manfaat ada, tapi madaratnya pun tidak sedikit. Masya Allah, Rabbana kakarak-karek nalar geus aya WA di pasang pacar. Di ayam. Saat kita berpisah, ku genggam erat tanganku, perlahan kau lihatkan. Ayo, ada bisa. Dibuat medaran tuh bisa. Masya Allah Rabbana, berat kabehana. Ini semua tantangan. Saya akan bahas yang pertama adalah tantangan umat Islam hari ini kabagi kana 2. Pertama, tantangan umat Islam dari luar. Tadi yang disebutkan Zionis, Salibis, belum lagi Wahabi, belum lagi PKI, anti-anti yang sekarang menghilangkan Sayyidina bukan perkara kecil. Sudah masif di mana-mana. Masjid dikuasai nu tadina aya bedung supaya dileungitkeun bedung. Masya Allah Rabban. Hari ini sudah mulai nu ngaleungitkeun, nu ngabidahkeun Sayyidina, nu ngabidahkeun sholawat, ngabidahkeun itu jeung ieu bukan perkara kecil. Siapa yang bisa menghadapi kalau bukan santri? Siapa yang menghadapi kalau bukan para kiai? Cek masyarakat tuh penting mah tani damai. Oke, tani. Oke, macul. Oke, boga pare loba. Lamun pupukna eueuh. Lamun parena teh bisa dijual. Masalah kabehana. Dijual sawahna justru menjadi masalah. Ini akibat. Kita harus berpikir rasional. Woi, umat Islam berpikir harus panjang. Siapa Rasulullah? Rasulullah adalah yang memiliki konsep visioner. Hati-hati. Tatkala kita berbicara tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan Rasul itu adalah berpikir skeptis. Maka artinya Rasul itu tinggi. Bagaimana ketika Rasul kesempatan ke sifat sidik? Bagaimana ketika Rasul kesempatan ke sifat tablik? Bagaimana sifat Rasul kesempatan ke sifat knowledge yang disebut dengan patona? Rasul itu cerdas. Ketika Jibril datang kepada baginda Rasul, cek Jibril, "Iqra ya Muhammad, ma'ana biqari'in ya Jibril." Aku tidak bisa membaca. Bukan dalam arti Rasul tidak bisa membaca. Rasul knowledge, pinter kabinabina. Sampai Rasul dalam urusan dunia mengatakan, "Antum a'lamu bi umurid dunyakum." Engkau yang tahu tentang urusan dunia. Silahkan garap tentang dunia. Kuasai dunia bila perlu. Wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan sekali-kali kita lupakan bagian dunia. Kepel dunia umat Islam.
kebal genggam politik umat Islam, pemerintahan pegang umat Islam, kuasai seluruh elemen. Hari ini nu boga saha? Semua bukan umat Islam. Hari ini ikan motor dipapake usaha ku urang Islam leras, nu nyeuna urang Jepang leras, merekna Yamaha leras, mun menang urang Indonesia ngaranna Yamahmud. Datang HP nu make umat Islam, nu balanjana umat Islam, itu ieuna umat Islam. Siapa yang enak? Masya Allah hari ini ya buatan saha nu boga Perancis, duitnya dikirim ke Perancis, dikirimkan ke Ukraina hari ini untuk berhadapan dengan perang Rusia yang sebentar lagi akan memasuki perang dunia ketiga. Lain cicing, bukan gogorowokan hari ini, berpikir. Bu, ibu mau mikiran minyak goreng. Mahal jangan. Awewe santri mas santren ngan seukur mikiran kabogo. Isun. Boga calon, kawin. Karakter 3 tahun geus kawin ngaji teu tuntas. Pak, negara duh murang kali di pasantren tuntaskan sampai tuntas. Tong waka di rumah tangga tuh. Santri wayahna menahan dulu diri, tuntaskan dulu penguasaan ilmu. Hari ini butuh, masya Allah Rabbana. Hari ini butuh, punten. Sim kuring masuk di susunan pengurus ICMI pusat. Ikatan Cendikiawan Muslim Indonesia. Kebetulan sim kuring di bagian Dewan Pakar, berkomunikasi dengan orang-orang, masya Allah Rabbana. Ternyata yang tidak bisa terkalahkan adalah dunia pesantren. Makanya bersyukur kan. Alhamdulillah masih kena bisa masantren. Teu bisa masantren minimal pernah ngaliwat ke pesantren. Nugas ngaliwat ke pesantren karena santri. Taya banser kabeh santri dah pernah ngaliwat ke pesantren. Tantangan kedua, eta tantangan kahiji. Tantangan kedua, kita hari ini ditantang dengan berbagai permasalahan yang dihadapi. Naon? Kahayang. Ya kadangkala tidak kontrol kahayang tersebut. Begitu hayang anu leras, kabedegong, malas, wagah. Rasul ngajarkan ini auzubika minal kaslan. Malah Rasul mengatakan akhsama khasyitu ala ummati. Aku sieun lamun umatku memiliki 4 penyakit. Nomor kahiji cek Nabi dhaful yakin, lemah keyakinan. Masya Allah Rabbana, lemah keyakinan. Mungkin tidak terbayangkan pamoyanan tahun 2022. Pamoyanan tahun 2022 bisa dikunjungi dengan orang sekian banyaknya, luar biasa. Dulu ketika pamoyanan tahun 1880 boro-boro seperti ini, tapi luar biasa. Ini adalah anugerah ya Allah yang diberikan kepada warga masyarakat Pamoyanan. Dukung kusararea, Kang Muslih dukung kusararea, minimal doakeun sing sehat, sing panjang yuswa, sing istiqomah. Kenapa? Rumus Kiai 5 hari ini. Punten. Disiarek jara di Kiai. Rumusna 5. Ini tidak boleh tidak. Punten. Sim kuring ngurus pesantren. Tanya termasuk tah. Lulusan pesantren angkatan berapa? Ayeuna masih di kapal. Hah? Tuh, kemarin dina kapal, lulusan di pesantren lain jadi kiai karena gawe di kapal si goblok. Jangan dianggap lulusan pengersa Kiai Haji Abu Bakar Siddiq anu tadi. Kebetulan beliau Dewan Suro di PKB, lulusan pondok pesantren, bisa jadi dokter.
bisa jadi magister agama, bisa santri itu apapun yang tidak bisa jadi dukun, minimal ngajampe cai dengan berbagai macam. Syukur cetek hebat ngan gaya eta teh salah, eta teh arogan, sombong ngaranna, moal dibere ilmu lamun sombong. Temenan justru tadi boro-boro pangkat jelema malaikat, wa 'allama adamal asma'a kullaha tsumma aradahum 'alal malaikah faqala ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tuh malaikat saja mengatakan, ya Allah abdi moal tiasa naon-naon lamun Gusti teu ngajarkeun ka abdi. Gak ada kesombongan, nu batak kajadikeun bahaya teh eta sombong jeung angkuh. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Leungit ilmu nu geus loba oge. Tolong hati-hati. Sehebat apapun apa manusia, siapa Musalimah al-Mukadzab, siapa Bal'am bin Ba'uro, siapa Barsiso, kitab Toret ditalar tapi mati dalam keadaan musyrik. Hati-hati, kesombongan itu bahaya. Teu di kiai, teu di ajengan, teu di santri, teu di pejabat, teu di pengusaha, ngaran-ngaran dua sifat geus ngancik dina diri manusia, tunggu kehancuran pantabirsa. Hati-hati. Mata dunia pesantren mengajarkan tawadu, dunia pesantren mengajarkan akhlak, dunia pesantren mengajarkan santun, dunia pesantren mengajarkan sopan. Kenapa? Karena hayang ilmu datang. Al ilmu katuyur, ilmu itu bagaikan manuk. Manuk bakal entep sakira-kirana urang resepkeun pi entepeun. Saya rasakan itu. Saya rasakan itu. Bagaimana ketika kita berhadapan dengan Al-Mukarram, Aang, Kang Hikmat, Masya Allah, tawadu. Bagaimana Kang Jalil, tawadu. Bagaimana Ajengan Al-Aman, tawadu. Masya Allah, ulama-ulama tawadu. Sim kuring namanya Kakang Hoer, Kakang Makmun. Ya Allah, Rabbana, dikejarkan cium tangan kita. Itulah ulama. Kesombongan dan keangkuhan hanya menjadikan kehancuran. Mudah-mudahan dilengitkan ku Allah, amin. Sombong sing dilengit, termasuk ibu-ibu sombong. Hati-hati. Naon sombong na ibu-ibu, balaga asa ngorak kene, asa gelis kene, asa kuat kene. Hari ini yang paling hebat dilakukan ku ibu-ibu awaan, kedekatan dengan suami berbasis ibadah. Salaki usaha, ibu ibadah. Lain jadi TKW sih teh, ripuh jadi TKW. Laras hek sekali-kali tipeting ajakan salaki ngomong memeh sare bapakna peuting ayeuna mah urang bismillahan tahajud. Cek salaki alhamdulillah diajak tahajud kudu jadi pamajikan. Hudang jam 3 lain molor wae. Leres amparkeun sejadah di tengah imah. Ibu wudu ti payun, cai wudu ulah disusut, antepkeun cenah ngeclak tina gado, samperkeun salaki nu keur hees tah kecelakan cai tina gado teh heng tempelkeun kana cucungik salaki. Bari ngomong, selamat malam duhai kekasih. Hah? Sopan ke salaki, bapakna hudang siap hudang, lain gitu bahasana. Santun hudang nu jadi salaki, geus disiapkeun sejadah di tengah imah, cek pamajikan mangga ngimaman salaki. Tahajud bareng jeung pamajikan,
anak hudangkeun anu dua cicingkeun belah kenca jeung katuhu indung di tengah-tengah salaki ngomong sholli sunnatan raqatain min qiyamil laili tahajjudan lillahi ta'ala Allahu akbar bayangkeun beres Fatihah baca Bismillahirrahmanirrahim aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyhuda wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa jahaqal batilu innal batila kana jahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wala yazidul zalimina illa khasara. Allahu akbar tuturkeun ku majikan teh tukang Allahu akbar tong loba teuing 10 rakaat beres salam nyamperkeun tempokeun tah beungeut pamajikan tempo tah bari ngadua teh tempo matak dangdan memeh salat teh dangdan cek salakitna jiga bulu angkat lengan ngadua ka Allah Masya Allah Rabbana membangun keluarga yang islami qiyamul lail hayang menang tempat terpuji di hadapan Allah teu daek tahajud acan itu dalam malam adukan segala permasalahan ka Allah. Siapa yang bisa menyelesaikan permasalahan kecuali Allah? Hei, kenapa sampai dengan hari ini corona menjadi permasalahan di Indonesia? Punten, seandainya pemerintah mengambil satu inisiatif, buatkan satu edaran, bila perlu instruksi dari presiden, lanjutkan oleh menteri, lanjutkan oleh gubernur, lanjutkan oleh bupati, wajibkan seluruh umat Islam untuk membaca kunut najilah. Eureun corona insyaallah mau dilateuy. Ya pada atuh nganalkeun vaksin, pret. Nganalkeun masker, kondom wae bocor. Hayang jauh tina panyakit ngandalkeun masker. Hayang jauh tina panyakit ngandalkeun kekuatan manusiawi, nating semuanya. Hartina nating teh nanaonan. Tapi tatkala dikembalikan kepada Allah, Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa samatatil a'da. Coba ngadu aku nu tajilah setiap lohor asar maghrib bisa jeung subuh. Clear permasalahan. Daya mah atuh SK. Wayahna teu kenging rapat dina salat prep. Jumaah ditiadakan najis. Leres gitu? Terus saya punya pesantren, baraga seutik. Santri timimiti terjadi corona sampai dengan hari ini teu pernah diliburkeun. Sampai dengan hari ini. Di saat libur datang ti Polri, datang ti ditu, datang ti dieu, termasuk ketua LPBD, termasuk terakhir kabri datang Menteri Pateten Mas Duki datang. Melihat situasi pesantren, insya Allah Sabtu barusan sudah ada lagi pembicaraan Direktur BI rek datang dengan pasukan 10 orang. Sampai dengan hari ini tidak pernah libur. Budakmu kena corona seorang oge. Naon sabab teu pernah diperiksa. Aman. Beres. Tong diperiksa. Coba wajibkan ikhtiar kudu social distancing oke, masker oke, vaksin oke, doa jangan ketinggalan. Hartina semuanya da Allah nu boga penyakit leres, Allah nu gaduh penyakit leres, kendalikan ku Allah ya Allah geus teu kuateun masyarakat pamoyanan berhadapan jeung kamiskinan, takdirkeun ieu masyarakat pamoyanan sing sugih, sing sagala boga, sing sagala aya, leungitkeun ka bingung, leungitkeun ka susah. Matak sim kuring tadi ningali ngarajina teh sareuri kabeh berarti kabingung.
Da jelema bingung mah hese seuri-seuri aja. Mimiti asup ngaji gek ngajedog. Modal sekalian. Dalam dunia teh teu lila. Seuri bahagia. Goblok. Tuh santri sareuri. Padahal teu boga duit. Woi, bahagia itu bukan dengan uang, leres. Bahagia ada di sini. Bahagia itu ada di dalam dada, makanya cinta pun ada di dalam. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Tuh, tinggali. Aing bisa tuh. Kiai milenial sia teh atuh. Emangna sia unggul gondrong bisa. Bagaimana caranya? Tadi sok atuh Bu, heg komando ku ibu, salaki teh capek. Heg biru ku ibu teh bere, kebahagiaan ku kiamul lail. Ngeus begitu jam 4:10 menit omongan ka salaki mangga geura angkat ke masjid sabab waktu subuh sakedap deui. Ingkit ka masjid tuturkeun ku ibu nepi ka lawang panto balik ti masjid kaulaan ku ibu. Siapkeun caina sanajan di kampung. Sorry salit bapak-bapak ibu-ibu. Modern dalam tatanan kehidupan modern itu hidup lebih disiplin. Sekalipun kita tidak terlalu setuju dengan konsep modernisasi. Naon di antara nu ngajadikeun modern itu disiplin, Masya Allah Rabbana Pak. Sim kuring lamun kadatangan santri budak rada beh kota. Gaya hidupna beda. Anduk mung batur bareng jeung batur, sabun mung bareng jeung batur, mandi mung bareng jeung batur. Itu orang disiplin beda. Ya mah anduk sapake, sabun sapake, udut seteng-seteng. Nyaho si eta boga penyakit paru-paru nempel bengek kabeh. Tidak ada disiplin sama sekali. Hari ini adalah disiplin itu penting. Punten. Sim kuring kaleresan dipercanten hakikat ku Allah syariat ku jelema. Jadi PLT Presiden Direktur SIL Sandabi Indah Lestari. Saya baca orang-orang sukses. Kenapa sih mereka itu sukses? Ada apa dengan mereka sukses? Ada apa dengan mereka maju? Ternyata kesuksesan yang terbangun di dalam dirinya diawali dengan disiplin. Ini kunci Pak. Jadi lamun rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah lain ngan seukur loba duit. Rumah tangga sakinah mawadah warohmah lain sagala boga. Rumus awal adalah rumah tangga berbasis disiplin. Disiplin. Bagaimana seorang istri disiplin, bagaimana seorang suami disiplin, anak disiplin. Arek kumaha terletak rumah tangga. Boga pamajikan teu daek di budak-budak acan. Heeh. Wedak sing gelis, lipstikan sing pantas, baju dipake nu alus, salaki balek gawe ngajedog ngalawang pantok ngulak cangkeng. Penuh dengan kasih sayang seri. Sama di sana eta salakina sing ngarti belikeun wedak pamajikan, belikeun lipstick pamajikan, hayang gelis tapi teu diurus goblok sudah. Ayo disiplin dulu.
Istri disiplin, suami disiplin, anak disiplin dari hal yang kecil. Masya Allah Rabbana. Anak disiplin masuk ke rumah teu ujug-ujug minimal ketok pantok. Ada orang tidak ada orang minimal ngetukan pantok bari ngucapkeun assalamualaikum sampean katuhu anu pertama masuk. Leras? Disiplin. Dari yang kecil itu diajarkan di madrasah diniyah. Hari ini sudah terlupakan dengan media sosial. Budak asup ke kamar mandi suku kencan dihulakeun bacaanana Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khabaisi. Disiplin. Keluar di kamar mandi, keluar ngaluarkeun suku katuhu maca doa ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba anil ada wa afani. Begitu rek sare sikat gigi heula wudu terus baca doa bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Hudang sare alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Hal-hal yang kecil lu diajarkan ti leuleuk ka urang sadayana. Kenapa hari ini ditiadakan? Kenapa hari ini dilupakan? Dampak daripada media sosial. Modern seolah-olah. Modern itu bukan meninggalkan ajaran yang sudah ada. Leras. Anak liwat harapan kolot moyongkot lempang lagi Pak. Ini ajaran Islam. Salaki balik di masjid tos poe Jumaah, pamajikan geus dangdan nyiapkeun sasagian bahasana pun sopan. Bapana karon tos tuang tos disayogikeun, mangga bilih bade tuang ti payun. Pan sia mah tara ngomong kitu. Nu aya paling panasan. Batur nyun imah rieut. Batur nu nyieunna maneh nu rieutna. Batur meuli motor nyeri cangkeng. Ningali batur meuli kursi noong tina jendela sajam satengah geus nu gelo sia teh. Batur nu ngirit dieu teh maneh nu riweuhna. Leres kitu. Leungitkeun apa yang ada itulah kenikmatan. Jalani, nikmati, sikapi, syukuri. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamdan wa syukra. Alhamdulillahilladzi istajaba da'wati wa a'tani mas alati eta. Mata geus beres salat, Bapak, geus beres salat Isya ulah langsung balik. Ba'diyah heula, witir heula, bisi teu kaburu ge tahajud, beres maca subuhun kudusun warabbul malaikati waruh, ngedepruk sujud baca doa Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amtara deui bangunna teh yo eta. Aing mah hese nya teh. Wajar atuh rezeki hese oge. Leres. Duhana jarang. Salat tobat tara, coba dari hal yang kecil. Makanya keur urang mah ditong riweuh. Batur hari ini riweuh mempermasalahkan speaker. Urang mah teu riweuh saha nyaram speaker saha. Pake 100 toa silahkan. Leres. Allah nu nyara. Ngan bonge nu ngadengina. Teu nyahoan mana tasbih, mana tamsil, teu sia teh. Ijin aing tong sok ngariweuh masalah dunia Indonesia ini keur meujeun hariweuh tong sok dipermasalahkeun di luar riweuh. Uskut ngajedog mending ukuran mah kejo. Bener tak? Minyak gampang, hestibra, penyakit jauh, senang, tenang, menang, ngahyang. Beres. Beres teh Bu? Boga budak sing loba. Minimal 12. Lain dua sia teh nu hiji dikecemplung, nu hiji diculik behak sia. Matak nu pangheulana we asup ka surga teh dua golongan, hiji wadud, dua walud. Naon wadud? Penuh kasih sayang terhadap suami, sing cinta banget. An nomor kadua lamun hayang masuk ka surga jadi awewe kudu walud, loba budak. Sing mineng nyetak budak. Lalaki saya mikir iba geus kolot susah pandangan hidup sok teruskeun
Pun biang putrana 11. Pun biang putrana 11. Sim kuring kaopat. Meureun ngabayang ripuhna eta ngurus budak baheula keur laleutik. Ya Allah, Rabbana. Hari ini begitu pun biang yuswa nantos 70 tahun. Di mana-mana gering wae anak perebutan hayang mangmawakeun ka dokter. Bayangkeun. Hayang ka dokter wae rebutan. Cek ieu, cek ieu, cek ieu. 11 anak. Subhanallah. Keur ngurusna mah ripuh. Punten sing jarani budak anu saleh. Amin. Sing bisa mulang tarima kanu jadi kolot. Amin. Sim kuring pernah membayangkan, bisakah ya Allah suatu saat cara batur nuntun nu jadi indung ngurilingan Ka'bah? Bisakah ya Allah nuntun indung ti sofa ka Marwah? Bisakah ya Allah nuntun indung rek ngalakukeun jumroh Aqabah Wusta jeung ula? Subhanallah, Allah nakdirkeun sim kuring bisa mawa indung. Ngurilingan Ka'bah 7 kali sim kuring dibawa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah. Beres salat di hareupeun maqam Ibrahim. Tidinya lumpat ke sumur Jam-Jam. Naik abda'u bibabada Allah, innas safa wal marwata min sya'airillah. Naik ti sofa lempang ka Marwah nungtun nu jadi indung. Bahagianya Masya Allah. Singalaman tah nuncan. Singalaman nuncan teu mana wae carana. Nah bisa ku haji, nah bisa ku umroh. Masya Allah Rabbana. Bahagia apa luar biasa. Dan di situ ketika selesai tahallul nyegruk ceurik kana lahunan indung dengan tetesan air mata menjadi indung bari ngaduakeun, ya Allah putra abdi sing disolehkeun, bayangkan dina tempat anu mustajab piraku ka Allah teu ditakdirkeun. Sing dikabulkeun naon anu dipentak ku anak abdi, ya Allah bayangkeun. Nuncan singalaman mudah-mudahan. Nuncan singalaman mudah-mudahan. Allah takdirkan. Mata aya niat. Hari ini kita berdoa belum tentu dikabulkan poe ieu. Leres. Ngadua bulan ieu belum tentu poe isukan dikabul ku Allah. Leres. Mungkin doa hari ini Allah takdirkan sekian tahun yang akan datang. Tahun 88 sim kuring ngadua ka Allah di Waluran. Ngaji ke daerah Cigodebang, nanya, Gusti ya Allah Rabbana heg hujan lamun suatu saat boga mobil beureun ngaji teh moal tiris teuing. Ngadua ka Allah, Allah takdirkeun Gusti hiji mangsa mah ngalaman naik mobil we. Tahun 2000 dikarsakeun ku Allah boga mobil Mazda Capella tahun 76. Diondang ngaji ka Cipanas, palebah pengkolan tapal kuda resort bana sabelah. Gusti boga mobil teh karakah madarat lain eunang. Bana coplok sabelah. Bayangkeun ngadua deui ka Allah, ya Allah manawi Gusti ngarasakeun hayang nu rada jag-jag ulah coplok deui bana. Dibere ku Allah karasakeun ku keri ngomong deui ka Allah, ya Allah hareudang kudu dibuka kaca bari mawa hihit hayang anu rada tiis alit mah Gusti piraku ari make itu ya Allah subhanallah. Kalau berbicara tentang duniawi tidak perlu dibicarakan, gak ada kebanggaan dengan duniawi sama sekali. Saya mengalami hari ini hartina semuanya dunia anu diomongkeun hebat-hebat sehingga tidak ada yang namanya malu dengan kabeungharan. Gak ada rumus kudu popoyongko dan hareupeun jelema beunghar. Enggak ada rumus. Tawaduk di hareupeun jelema beunghar. Mungkin di hadapan Allah nu jelema miskin anu paling terhormat di hadapan Allah. Nu beunghar mah ripuh asup ka surga. Kudu ditanya itu, ditanya ieu di mana sia meunang harta, dikumahakeun terus dikamanakeun. Anu balangsa mah tinggal blus. Dawuh hisabeun naon hisabeuna? Eta cenah imah menang kontrak ku siap di mah. Nage imah nage mertua indah. Motor injeum. Nyaman. Hah? Maka ketika kita tidak memiliki harta, bukan itu adalah sebagai kehinaan. Lain hina teu boga harta. Antara nu begang jeung nu montok mah hese asup ka surga.
Alah. Alah. Ayo mah lain montok. Ideal. Nu began mah tinggal blues kana surga. Heuh hisabeun atuh. Naon hisabeunna teh tulang jeung kulit. Nu beunghar dihisab loba. Pejabat dihisab. Ya Allah, Robana, Pak Jokowi dihisab, wakilna dihisab, gubernur dihisab, bupati dihisab, RT dihisab, masyarakat blus ke surga. RT mah di mana? Genah mata tong sok loba teuing nempo batur. Jangan terlalu melihat kekayaan, jangan terlalu melihat kedudukan, jangan terlalu melihat itu dan ini. Nges masing-masing ku Allah diatur. Haji Anwar jadi anggota DPR, jadi bansar, jadi kiai, jadi santri, jadi masyarakat, ibu rumah tangga, rana. Aman kan? Allah yang namanya iri satu sama lain. Pak, hari ini kita berbicara adalah kebutuhan, bukan kepentingan. Batur mah boga kepentingan, urang mah kepentingan. Orang lain apapun punya kepentingan. Bupati Bager punya kepentingan, gubernur Bager punya kepentingan, Anies Baswedan hari ini terus-terusan ada kepentingan hayang jadi presiden. Ganjar punya kepentingan hayang jadi presiden. Ayo orang naon kepentingan anda nyalon malah aya nu milih laras gitu. Urang mah cuma boga kabutuh, butuh naon hayang menang ridho Allah. Nah kuncinya dua hal. Ketika kita menjadi manusia nu diangkat derajat ku Allah kadituna ulaika wal faizun, maka oleh kesimpuling tilu tangga kudu dilalui ku sararea. Hiji, innal ladina amanu, alladina amanu, iman. Saya bukan yakin sararea di sini. Baru gak iman? Baru gak? Terus kan? Terus. Oh can beres itu ngaji teh Bang. Ngan bisi tarunu. Lanjut. Lanjut. Sim kuring teh hayang ngadu atuh sampai subuh cenningan. Ala Banten ka subuh. Nu korina 40 urang. Amanu iman. Baru ka iman? Sim kuring yakin 100% nu hadir dina ieu tempat sadayana gaduh iman. Ngan kadar anu berbeda leres. Leres. Aya nu di dieu turun saeutik, turun lep. Di adanan udah nanti ka masjid. Aya. Di adanan lompat ka masjid. Aya. Ngus beres batu dan naon kakarak hudang aya loba eta sia nya tah eta kadar iman teh kitu iman kieu saeutik aman hiji alladzina amanu kadua wahajaru sing daek pindah tempat. Lain dalam arti pindah tempat di pamoyanan naik kaluhur lain. Lain dalam arti pamoyanan pindah ke Jakarta lain. Mengupayakan diri nu tadina goreng tapi jadi alus. Santri ke rumah santren ada evaluasi diri. Aing mas santren geus sataun, geus bisa naon kira-kira. Pertama ilmu kemasyarakatan kuasai heula. Naon ilmu kemasyarakatan anu dilaku? Hiji sing bisa mimpin tahlil. Ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jwadihi wa ala wa duriyati wa ali baitihi wa ihwani minal anbiya wal mursalin alaihi salatu wassalam wa ali kulli majmu'in wal malaikatil muqarrabin syawlillahi lahumul fatihah. Laku tadi masyarakat teu bisa kitu teu panjang teuing ngagerem
Al-Fatihah. Ngan paling cek masyarakat, nah si eta mah geram tawasul teh madhab meongnya. Beres kakuasai tawasul khutbah sing bisa santri wajib belajar khutbah sing bisa innal hamdalillah sing pantes beres sing bisa ngimaman wah tegenahan kudu pantes ngimaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaum. Semuanya diajar. Urang mada kabehana ge nempo. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Leres. Cek Nabi kudu salat maraneh kabeh seperti salatna maraneh ningali ka kaula. Bacaan itu diajar ti baheula. Sahabat ningali Nabi leres. Sahabat ditingali ku tabiin, tabiin ditingali ku tabiut tabiin, tabiut tabiin ditingali ku ulama, kadieuna ku ajengan, ku mualim, ku ustad. Nepikakeun kabacaan kudu bener. Kumaha maca alif, kumaha maca ba, ab ib ub at it ut af if us aj ij ud, benerkeun bacaan. Bata kudu masantren, lain tina YouTube. Masalah agama tidak bisa diselesaikan dengan Google. Masalah agama tidak bisa diselesaikan dengan YouTuber. Masalah agama kudu pasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tuh aya Syekh Abdul Qadir Pondok Pesantren Al Bisriyah, tanya lulusan Mesir beliau. Tuh tanya Kang Muslih lulusan Marudoyo. Tuh tanya kiai-kiai, tanya agama. Lain hukum neangan tina Google. Bagaimana hukum haid? Naon make nanyakeun kana Google. Quran sudah menjawab. Yasalunaka 'anil mahid. Qul huwa adza fa tajilun nisa fil mahid. Umatmu Muhammad akan bertanya tentang haid. Bedakeun haid ada kokotor. Di mana-mana datang kokotor, jauhan eta awewe. Naonana mahidna, naon mahid teh tepat keluar getih. Naon tepat keluar getih ngaranna ceuli. Nu sejena mah heg bae. Resep kaluhurna heg ngaranna sekilda sekitar wilayah dada. Ngeus martuskeun sia, bahaya sia. Datang ka kobong dengan hand body sia. Mohokan sabun. Tuh Islam hanya tanyakeun. Makanya santri kuasai ilmu kemasyarakatan bisa tahu. Masya Allah Rabbana. Saya melihat lulusan pondok pesantren subhanallah bisa ada ulah dianggap enteng, bisa komat ulah dianggap enteng. Leres ibu? Subhanallah, Rabbana bisa tawasul, bisa maca berjanji. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Bukan perkara gampang. Di masyarakat itu sangat laku sekali. Leras kuasai, ayo menjeuna urusan mayit kuasai. Arek kumaha lamun ke eueuh jelema anu bisa ngubur mayit, arek kumaha lamun jelema teu bisa ngumaan mayit, arek kumaha lamun teu bisa mungkus mayit, amparkeun boeh teuneun mayit geleng-geleng jeung himau. Arek kitu. Hah? Masya Allah, ini penting. Siapa yang bisa itu? Punten, santri nu boga akhlak, nu bakal ditakdirkan ke Allah jadi ulama-ulama milin. Tapi ingat, tidak setiap lulusan jadi kiai. Hati-hati. Tidak, punten neng bager gelis. Santri nu aya di dieu khusus lulusan pesantren tidak dijamin bisa menjadi ulama. Lulusan pesantren tidak dijamin menjadi kiai. Lulusan pesantren tidak dijamin menjadi orang yang anfa'ahum linnas. Naon sababna? Syaratna keur neangan ilmu teu dipake. Alala tanalul ilma illa bisittatin. Hilang semuanya, nothing semuanya.
Hati-hati. Loba masantren 7 tahun, 8 tahun, 10 tahun mantau ka imah ukur jadi tukang macul. Hati-hati. Hati-hati. Lamun hayang manfaat hidup. Lamun hayang manfaat hidup. Tapi tatkala lulusan pesantren punya keberkahan, kunci adalah keberkahan dunia pesantren. Dunia pesantren bukan pintar. Ingat, Bu, Pak, nugara duh murang kali di pesantren lain ditinggali kapinteran budak, tapi tawaduna eta budak. Dengan ketawaduan budak ilmu bakal nempel. Jangan mimpi budak bisa hebat tatkala hilang ketawaduannya. Jangan mimpi anak bisa hebat tatkala hilang santunnya. Jangan mimpi anak hebat hilang sopannya. Kenapa? Semua itu bakal nempel tatkala anak tersebut punya konsep tawadu. Ini penting. Akhlak itu di atas segala-galanya. Ilmu penting, tapi ada yang lebih penting, akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Akhlakna, akhlak saha, akhlak urang ka Allah. Wey, masyarakat, ketika akhlak ka Allah, ibadah sing balik, pakai baju, samping nu pantes, pakai sorban, eueuh tiung pamajikan pakai. Ya Allah, robana rek salat pakai kaos. Diharapna merek 2, 3, 4 di Samsung. Uy. Allahu Akbar, rek salat ibu caroge rek angkat ke masjid, siapkeun baju nanu pantes, samping nanu pantes, peci nanu pantes, pariksa rek yang hareup Allah, sing gagah, sing hade hudujina takum indah kulli masjidin, sing pantas. Ibu arek salat yang hareup Allah sedang berkomunikasi dengan Allah, pakai baju nu alus, mukenana nu pantes, lain anu pinuh ku cai meuti di luhurna loba nu hararideung bari bau belakek bonteng. Laras gitu. Ini penting santri ketika berhadapan dengan Allah rek salat kade dangdanan. Sing pantas sorban. Rakaataini bi imamatin khair min sab'ina bi ghairi imamah. 2 rakaat salat make sorban leuwih alus tibatan 70 rakaat teu make sorban. Teu boga sorban, rapia beulitkeun. Gini tah sorban. Si Amar ya. Masya Allah. Yo. Ini penting umat Islam. Budaya kebiasaan yang selalu digunakan oleh umat Islam jangan terbawa pengaruh modernisasi. Laras, laras. Mata jangan terlalu banyak nonton TV Quran. Baca qiraatul wayahna pa sampai sapeting. Awas mata jangan tidak bersentuhan dengan ayat Al-Quran. Jangan terlalu banyak bisi capek teuing tapi mudawamah. Suatu saat sahabat bertanya ke Rasul, ya Rasulullah, ari pangamal sangpang saya na teh kumaha? Ceuk Rasul, adwa muha wa in qalla, continue sanajan saeutik. Baca Quran, buka Quran. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Fa in kadzdzabu faqad kuntiba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman jujanin nari wa udhilal jannata faqad fajamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladzina utul kitaba wa minal ladzina asyraku adan katsira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna min azmil umur. Shadaqallahul adzim. Panjang teuing nu ponok. Bismillahirrahmanirrahim. Dalikal kitab. Shadaqallahul adzim. Panjang teuing dalik. Panjang keneh alif. Teu bisa nyebut alif modar. Ay santri mah biasa. Boro-boro kitab, boro-boro Quran, kitab jadi baca. Urang di maker nu kolot, laras. Tos maghrib tong hudang cicing heulana pangsalatana kabina-bina teuing. WA waduk sia teh WA we. Mun kabina-bina teuing. Salaki ngagoyingkeun salaki ngajakan daang ka salaki ku WA. Salakina dihareup. Urang di dapur jarak imahna ukur 6 meter. Menikah WA
papah makan tak cumur loba gaya ngewa ingat asong gede baskop nyatu mang ya Rabbana boleh menggunakan media sosial, semuanya jangan berlebihan. Hari ini saatnya kita mulai bangkit. Umat Islam jangan berhenti sampai di sini. Perjuangan kita masih panjang. Umat Islam perjuangan kita masih luar biasa ke depan. Berhadapan dengan Pak. Upami usia orang aina 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, Masya Allah Rabbana. Tantangan orang kakarak media sosial, Pak. Kakarak HP lah. Sim Kuring pernah ngomong beberapa kali yang lalu. Mungkin 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, gereja akan masuk di kampung-kampung. Sahan di sanahan. Siapa yang bisa membendung BK masuk? Siapa yang bisa membendung Megadon masuk? Siapa yang bisa membendung polisi terus-terusan melakukan perajian terhadap narkoba? Tapi hari ini narkoba semakin banyak. Nu mabok mungkin loba. Bayangkan Pak, kalangan pelajar tingkat SMP geus tawuran. Ya Allah, Rabbana. Oh, aduh diparebutkeun. Teuing teu puguh. Masya Allah, Rabbana. Dari mulai kecil tersulut emosi yang begitu tinggi. Naon sababna? Teu kaeusian malam yadhul ala qalbihi bi salasati ayamin mau'idatun faqad mata qalbu. Jelema hatena teu kaeusian ku pendidikan ajaran agama Islam tong dilatih 3 poe 3 peuting pae hatena faqad mata qad asup kana fi'il madi qad nitahqiq ceuk santri nyapa jelema di mana-mana teu kasentuh ku ajaran agama Islam pae hatena. Di mana-mana jelema geus pae hatena qulubul la yafqahuna biha, hati sudah tidak bisa memahami konsep ajaran kadituna ulaika kal an'am bal hum adol. Derajat jelema model kitu sarua jeung sato bahkan leuwih hina tibatan sato. Naudzubillah summa naudzubillahi min sing manfaat amin, sing dikuatkeun iman amin, dikuatkeun Islam amin, sukses dalam segala perjalanan amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.